Naha nya ningali nu gelo leuleumpangan wae. Mun ceuk urang mah nya kana ojek, lamun euweuh ojek megat angkot, lamun euweuh angkot ayeuna pan geus canggih bisa mesen Gojek atawa Grab. Pan nu gelo ngaranna oge sia. Nu gelo teh aku duitna ti mana jeung mesen Grab, kumaha pamikiran? Heuh, pan cape meureun lamun leumpang wae mah. Ada euweuh pikiran nu gelo atuh ngaranna oge. Urang kamari heuh rek dagang tapi teu boga modal. Ayeuna urang teh di aya nu nyarankeun jelema teh heuh. Kita dagang kobra, da kobra mah teu make modal cenah, cukup nekad we jeung kawani cenah, neangan liang tewak cenah. Atuh kaburu paeh sia teh dagang kobra. Mana ayeuna nyampeng kobra dicabak. Heeh. Kecok maeh, kumaha maneh dagangna? Pan kaburu paeh. Pan keur lieur ayeuna mah. Lah lieur naon? Maneh nu lieur mah. Ah, Lieur anjing lamun maneh. Oh.